ieu teh bumina Kang Cepot. Muhun, saya teh. Abdi Nyimas Yanti teh ya. Emut teu, ieu Kang Cepot. Keke. Nyimas Yanti. Mohon. Nyimas, oh mengi, ayo namanya upami siang Yanto nya. Apalah Kang Nya, Cepot. ayo naon. Nya serius ieu teh Kang Cepot pan. Muhun abdi. Ari akang hilap di ka abi. Saha gitu? 7 tahun urang teh papisah nepikeun ka abi geus boga anak ti akang. Ayeuna anak abi nu ngaran si Niknok teh neneangan akang. No ka dieu ieu si bapa teh aya. Oh ya bapak abi ya ampun nah asa goreng patut bapak abi teh nya. Ujuk ngaku bapak kakuring kumaha maksudnya cari tanah kumaha teh? Kang, emot teu 7 tahun kapengker waktu itu teh urang teh hujanan. Niuhan di salah sawios saung. Teras akang teh pokoknya mah ngajanterkeun abi boga budak si Niknok ieu bapak abi Niknok pak abi teh budak bapak pak ieu dangukeun sagarupa oge lamun ningali budak mah pasti katingali ti indung bapana mirip naon jika monyet kitu sih teh. Ai bapak leuwih goreng eta tingali beungeut diburai kitu abi mah sakieu mah ciga urang bule. Heueuh, tapi tetep sanajan bari jeung goreng patut tapi dewek mah da kasep make skincare teh. Bangkuang tuh. Ya ampun nya lah pokona mah Kang Cepot mah teu berubah. Tapi kumaha ayeuna Kang rek milu balik jeung abi? Ish, tidak bisa. Nah, beuteung bisa. Iya, sagarupa oge, cik abi oge. Netet tarajen ninca kamalar aku dicuk-curug. Ieu teh ti mana jeung aku bapak ka kuring mah teu rumasya, lamun ngilu-ngiluhan mah rumasya. Menta cai ka imah rumasya. Mencet ka dispenser ku curug oge biasa. Tapi mah teu rumasya kuring mah. Teu rumasya naon ari akang? Teu rumasya, ya. Kitu baheula akang reng hapranjugna meuni nepikeun ka teu bisa hudang. Teu inget kitu. Iya pokona mah ieu hayu budak hayu urang balik Kang. Hayu atuh Pak hayu urang uy. Teuing. Niknok anak Papa. Papa, I love you hayu pulang. Tuh. Sok tuh. Sok buru-buru kitu buru-buru jingka. Rek dikumahakeun atuh ieu anak urang teh ayeuna akang rek milu balik jeung Nyimas jeung Yanti. Moal. Nah, akang geus boga. Boga naon Kang? Hah? Boga naon? Boga Facebook. Aduh, alhamdulillah, hirabbil alamin. Wilujeng Patepang, wilujeng Sumping di podcast TPRI Jawa Barat. Aduh, hatur nuhun. Akang wae namina atau tapi bade dede, kakak? Tante. Kang Yoga Suara Sunandar. Aduh. Salah seorang dalang muda. Insya Allah 17 tahun. Bener itu muda aslina. Tarangna. Hah? Tarangna pan ditutupan ku abi ieu jadi muda kene tingalinya. Alhamdulillah Kang Yuda. Yoga. Kang Yoga Suara Sunandar. Pami malam Yuda. Oh Yuda. Pami siang Yoga. Yuda. Yoga ini adalah salah seorang putra dari almarhum Bapak Asep Sunandar Sunaria. Betul? Alhamdulillah ya. Bener? Laras dina akte mah insyaallah dinusah abdi teh. Putra pun bapak teh nya. Berarti warisan oge engke sahnya. Atas dibagi-bagi dah. Atas dibagi-bagi. Pembagian cik sabaraha cik kira-kira. 75.000. Alhamdulillah bisa keur meuli beungeut si Cepot. Nya cilor tilu nambahan ge. Nya boyang Cepot hiji cilor tilu teh. Bener. Jeung si Mang nggak dibeli? Henteu, da abi resep lawan jenis abi mah. Oh ya ampun. Si Mang mah ieu kurang manis soalna. Kurang manis. Ya ampun. Yoga nih, kumaha awalna bisa tertarik karena dunia seni khususnya perwayangan. Nah karena alatan almarhum gitu bapak atau emang di jiwa sendiri nggak seresep kan wayang gitu ketika melihat bapak jadi dalang jadi hayang nurutan gitu. Ya di antara nate faktor nate memang eta karena almarhum Abah Asep sebagai praktisi seni katami-tami kan di lingkungan abdi sadesa teh pun namanya desa Jalekong Kampung Geri Harja eta teh wargi hungkul praktisi seni. Jadi karena aktivitas karena wayang karena lukisan sasejabina teh memang jadinya jadi abdi teh meureun disebatna kacuci otak karena lingkungan oge biasa terus katambah-tambah ningali
almarhum pun Bapak pun kesebat jenengan Abah Asep sebenarnya teh memang sebagai praktisi dalang teh jadi unggal itu ningali wayang tungtung jadi kaobsesian gitu. Obsesi gitu. Untung berartinya. Untung. Tapi aya teh dari keluarga nu lain misalkan teh Rai atau Raka anu lain dalang oge aya nu profesina. Seueur. Tapi kan ai kanamian jadi dan janten dalang mah memang kedah obsesi pisan. Soalnya ketika ngomongkeun tentang ngawayang seueur pisan faktor-faktor anu kedah dikuasai gitu. Di antarana naon? Di antarana dina padalangan mah aya pakem padalangan eta teh jadi aturan dasar kangge tiap jalmi nu bade janten dalang. Contohna jiga sabat ngigaukeun, terus berbicara, berdrama, terus amar dawa lagu bisa ngalagu, terus para makawi berbahasa kawi. Nges nyata bisa nepikeun pesan anu karasa karasaan keur sedih atau keur gembira dan sebagainya. Aduh sedih Kang. Kunaon? Nyeri huntu. Oh, sugan teh PPKM deui. Jika gitu Kang. Jadi pertama-tama kan seueur pisan anu naon namina teh nya anu kedah di pilari. Pilari teh boh dina bahasana, materina sareng sajabina kitu. Matak kedah memang obsesina kedah tinggi. Tapi eta cara ngabagi waktuna saat pembelajarannya. Jadi maksudna teh kan olah rasa gitu nya, olah suara. Eta aya kendala tersendiri teu. Misalkan teh antara si suara jeung tangan teh kan harus balance gini kan memainkeun wayang teh eta kumaha tah cara belajarna ngabagi ieu na. Panginten lebih karena kebiasaan pangintennya da abdi oge anu sakieu parantos aya meureun 10 tahun langkung memang sok aya hilapna gitu ketika orang ngomongkeun wayang misalkan si A ieu tapi nu pepeta leungeunna ka kanu ieu. Oh, aya terjadi eta teh saat tampil atau saat tampil malihan mah. Nah, ketika dibiasakeun panginten kayaknya bakal terbiasa. Matak abdi pribadi belajar kitu teh karena di panggung ka panggung gitu. Upaminya di bumi oke masih belajar masih nggak cuman lebih efektivitasnya teh memang ayeuna di panggung gitu. Ari tantanganana nih naon? Tantangan tersendiri nih nu dirasakeun ku Kang Yoga menjadi seorang dalang. Oh, seueur pisan. Komo ayeuna kan zaman era digitalnya ketika orang konvensional pertunjukan rakyat di biasana manggung panggung ka panggung teu tiasa berarti kan orang teh harus dipaksa beradaptasi dengan apresiasi. Ketika ngayakeun saperti kieu nya orang kudu bisa eksistensi minimal. Keur maeukeur kan media tradisi teh memang jiga kasebut atau terkesan marginal. Marginal teh jadi marginal teh nu penyanyi keroncongnya. Bengawan Solo. Itu sana saya mah. Naon itu? Ariel Noah. Gitu tah. Wawuhkeun ka Ariel Noah. Ariel Noah tuh. Tapi kumaha jeung si Cepot? Abi kantos ningali videona. Nya. Video nu mana? Eta nu lagu anyar teh naon nya? Bunga BCL sareng BCL-nya. Oh. Akang naon meulari video naon maksudna? Da video lagu masak gitu. Oh, masak. Bisa masak meureun. Nya eta nya wosok masakna. Enggak, lajeng. Terus sok ayeuna bercerita lah bagaimana gitu nya. Dulu awal-awal saat umur 15 tahun teh sering menirukan gaya dalang. Tah, bener kan? Jadi maksudnya teh menirukan gaya dalang teh bercermin kepada almarhum atau melihat dalang-dalang lain. Jadi hayang oge urang ngadalang gitu. Ketika umur 15 tahun mah anu jadi obsesi abi mah iwati Abah Asep. Jadi ketika ninggal eta teh pasti abi nirukeun jiga Abah Asep. Bawa suara Satriana, bawa suara Ponggawana, bawa suara Cepot, Semar dan sebagainya. Nah, waktu itu mah memang dirarasa sih salaresna mah. Jadi pami Abah Asep sendiri tidak ngasih pelajaran secara langsung sebetulnya mah. Jadi Abah Asep mah tipikal jalmi anu lamun nanya dijawab, lamun teu nya jempe. Jadi lebih baik kita nu menyaksikan gitu nya. Kita terjadi urang nu kudu niru, jadi teu kudu nanyakeun gitu. Mohon. Jadi jika seueur ka abdi nyarioskeun maneh mah ngeunah anak dalang deket jeung Abah Asep bisa belajar langsung. Padahal upami udah karena prosesna abi ge sami otodidak. Jadi abi kaetang
isinan upami ka almarhum Abah Asep Nataros, Kasima gitu ta. Abi malahan mah belajar seseueurna di belakang panggung. Jadi ninggal nonton langsung dina VCD, tina radio, tina kaset. Seseueurna kitu jiga dalang-dalang anu memang basicna sanes turunan dalang Ya, gitu. bener, Balihan bener. mah. Terus pertama kali pentas eta teh pada umur berapa tahun dan di mana acara apa eta ngadalang teh. Iya, yang menarik nih soalnya ya. Tah, Upami ngawitan ngawayang setengah jam mah, abi yuswa 15 tahun. Di Padepokan eta teh keur Jambore Nasional. Jambore nasional itu Jambore nasional maksudnya teh eta teh lomba atau pentas? jadi lebih ke aya pramuka-pramuka di tiap-tiap daerah kabupaten menyediakan gitu. acara nyata Jambore Nasional dengan format setengah jam. Tetapi lamun belajar mendalang sawengi semalam suntuk, da eta mah setengah jam mah bisa dikatakan latihan, belajar pemanasan, da udagan mah pastina oge karena semalam suntuk. Nah, ketika semalam suntuk teh pamit telepat mah tahun 2011 abi di Banjaran, Bandung. Eta teh di Bapak Arif Bandar Suuk kata mah. Pasti loba suuk meureun nya. Oh nya, suukna teu dua. Nya seueur. Seueur repu ada bandar. Nya. Datang ka dinya, wah eta mah karibung jalmi-jalmi nararongton itu abi teh pertama teh can pernah ngawayang malam ewal teh eta hiji-hijina. Datang ka dinya pan sacan ngawayang teh Kembang Gadung lalaguan heula nih. Ketika Kembang Gadung eta borobot teh panggung Kunaon? runtuh. Nah bisa. Karena panggungnya teh di sawah, jadi tetecian handapna teh tanpa diganjal. Ketika anu naik teh jadi ngedelewo gitu ta. Brek, eta mah nu katinggang son, katinggang goong dan sebagainya. Bedo abi wayang jadi terjadi ngawayang. Terjadi. Jigana mah abi jigana dang hiji-hijina anu kakara terjadi karena panggung runtuh. Ari jeung eta teh mimiti. Makaning eta mah atuh nu hajat teh. Padalang ieu kami nguling tos yogi kayak subuh urang ieu. Abi terus arep-arepeun yang buru-buru beres gitu kan. Tah setelah ketika rek kejadian itu, eta gitu. Aduh kumaha da teu bisa maju soalna. Da kulantaran panggungna runtuh, sound geus hancur. Kanu hajat mangring abi arep-arepeun kambing guling datang kanu hajat teh. Bujeng-bujeng rek menta atuh nu hajat game nangis. Aduh eta aduh luar biasa. Perasaan Kang Yoga kumaha ta? Kan eta teh hanas semangat kan pertama rek manggung gitu rek tampilnya rek pagelaran. Mohon. Tapi tiba-tiba terjadi aya perasaan kumaha kan? Kayaknya itu sedih sih intinya mah sedih. Sedih pisan. Soalnya kan eta abi nyipta-nyipta atuh nepi ka teu bisa bobolah paribasana hoyong gitu nya. Posisina teh duh hoyong nyobian ngawayang teh efek teh ketika kitu kakak sedih tapi alhamdulillah teh panoron 2 dinten jadi enjing teh ka Lembang. Tah jadi meureun disebut ngawayang pertama panginten di Lembang. Di Lembang di Wangun Harja. Eta mah dugi ka kasumpingan Bupati. Kabupaten Bandung Barat. Ngan nya kitu teh sami di nyangkana teh Abah Asep nu ngawayangna. Da karena waktu eta kan nayagana Abah Asep. Bupati datang ka dinya nah cenah lain Abah Asep ieu mah budakna balik deui we. Oh waktu itu tapi Abah Asep teh masih ada. Masih ada tuh tahun 2011 gitu. Iya. Tah sebenarnya peran seorang dalang eta teh selain sebagai pelakon berarti nyutradarai oge. Maksudnya teh untuk cerita setiap anu bade dipintonkeun teh mohon ku dalang sendiri eta teh nya jadi diciptakeun anak gitu aya beda jadi ngawayang sareng ngadalang ngawayang mah menceritakan Mahabharata Ramayana kisah-kisah Pandawa Kurawa kisah-kisah Rama dan Sinta tetapi lamun ngomongkeun tentang ngadalang dalang dituntut harus gitu soalnya kan dalang teh menceritakan sebuah negara, sedangkan negara itu, gitu. negara pawayangan. Ya, negara pawayangan. Sedangkan di dalam negara itu ada politik, budaya, sosial, dakwah dan sebagainya. Makanya dalang itu dituntut untuk dalang sebagai aktor, dalang sebagai pemeran, dalang sebagai sutradara, dalang sebagai pendakwah, dalang sebagai penghibur, dalang sebagai pemusik dan sebagainya. Makanya kalau ada kiasan gini
jika Abah Asep almarhum untuk Jedalang 100%, 0,01% juga saya cantang tuh disebut dalang. Abah Asep itu yang bikin statementnya. Nya meureun komo abi gitu. Matak memang cakupan dalang teh memang luar biasa. Matak untuk dalang mah tiada hari untuk belajar, untuk membaca dan sebagainya. Tiada hari tanpa cepot. Kumaha? Sugan teh tiada hari tanpa cepot. Abi tos gaduh kabogoh jadi teu kedah ngecepot. Oh, teu kedah cepot. Cepot tiis. Kabogoh abi haneut. Haneut dengan perasaanana gitu maksudnya. Tapi mungkin kalau untuk seorang dalang itu harus lebih mendalami karakter. Nih Kang Yoga sendiri lebih condong ke karakter mana yang lebih disukai gitu. Maksudnya teh lebih di urang rek loba di karakter si ieu lah. Misalkan teh cepotna, dewalana atau manana gitu. Anu lebih disukai dan didalami gitu untuk karakter wayang sendiri. Tapi untuk disukai secara karakter mah saya ada tokoh satu itu Karna. Si Karna, cik sorana kumaha si Karna? Satria. Satria, cikan jadi satria. Yai. Oh. Buah hate kemang soca mustika kang di pawenangan bagia. Oh, kahareupi. Karna. Nah, jika gitu Karna teh. Jadi Karna teh setiap tokoh ketika zaman Lokapala, zaman Ramayana, jeung Mahabharata aya tiga babad lah, tiga babad tiga zaman gitu. Setiap babad teh aya satu satria utama. Nah, zaman Lokapala saha, zaman Ramayana saha, tah zaman Mahabharata teh Karna. Si Karna. Nya figur Karna teh jadi ieu teh figur anak Kunti teh indungna Pandawa. Tapi ieu Karna teh dipalidkeun sabab tina hubungan terlarang jeung dewa. Kos tadi sinikno kumerenangnya. Nah, sinikno kitu, ngan sinikno mah goreng patut ieu mah kasep gitu. Asal teh gitu. Abi mah lucu, kumaha we bila sakib. Aduh, pembelaan. Bieu deui we. Nya kitu jadi. Karena teh dipalidkeun nya cicing di Astina lah. Ganca-caritana di Astina di Kurawa. Tapi sanajan bari di Kurawa anu notabene jahat, tapi karena nanjeurkeun keadilan, nanjeurkeun kebenaran. Ketika hukum naon-naon pasti kudu ngadek sacekna nilai saplasna nya cek nyana lain cek bahasa dalang nyata keadilan lah gitu. Keadilan. Gitu. Jadi satria utama nu luar biasa. Tapi untuk pendalaman karakter secara jualeun nya dituntutna pasti punakawan. Punakawan teh Semar, Cepot, Dawala, Gareng. Soalnya kan eta lebih komunikasi jeung lebih komunikatif gitu sareng audiensna teh. Berarti itu juga harus bisa mengatur suara mereka nya. Betul. Pembelajaran suarana eta kumaha? Maksudnya teh kan si Cepot suarana kieu harus beda-beda. Itu ada tingkat kesulitannya enggak? Tingkat kesulitan mah meureun karena tidak terbiasa sih sebenarnya mah. Jadi saya karena fokus merenya. Karena saya geus terbiasa jadi biasa-biasa wae sih gitu saya mah. Soalnya kan lingkungan teh kitu jeung saya mah lebih ke meniru-nirukan. Aturan mang obsesi baheula ti baheula gitu. Kasur, bantal, guling nepi ka ping-ping nini oge katojos ku ieu tah. Ku sampurit. Berarti ulah deket-deket anu si katojos. Kayak orang melarian liangna main ojos nanya. Iya, liang gelas. Tuh, liang gelas. Nah. Gitu jadi nate. Tah, ayeuna tentang berarti sekarang kesibukannya udah fokus di dalang. Mohon. Ya. Tapi kalau saya lihat profil ini jauh beda dengan pendidikannya terakhir. Pendidikan terakhir kan kemarin sempat di kuliah alumni Unpad jurusan hubungan masyarakat di Humas gitunya. Apakah mungkin ada kesinambungan dari gelar sebagai humas ke ayeuna dalang? Nah, upami eta mah pasti aya wae. Soalnya kan tadi saya ngomongkeun tentang dalang teh bisa menciptakan negara. Ketika menciptakan negara pasti bakal banyak sekupan naon-naon bakal dikabahas gitu. Matak untuk daje dalang mah disiplin ilmu naon-naon lagi bakal lebet. Contoh juga komunikasi, juga PR kieu nya saya kan berbicara, komunikasi kan berbicara. Terus bagaimana sosiologi masa, bagaimana bercerita tentang komunikasi masana dan sebagainya. Nya alhamdulillah aya anu kapetik hasil ka ala buahna tina ilmu anu di udag ku abdi di udagnya di universitas alma mater abdi mohon gitu. Tah enak
menurut Kang Yoga ya kumaha kebudayaan orang Sunda khususnya tradisi tradisional seperti wayang di masyarakat dengan zaman anu ayeuna semakin modern. Aya rasa kasihan teh sih misalnya selaku anak muda kan sekarang lebih kegiatannya untuk jenis musik juga musik yang berbeda mungkin bisa ke arah barat-baratan atau apa gitunya, tapi di sisi lain kita juga sebagai anak muda harus tetap berkarya melestarikan budaya tradisional. Tak kumaha ada sempet rasa takut nggak kalau si wayang teh sok sieun kalelepkeun atau kumaha? Rasa takut mah aya, ngan cuman saya mikirna kieu wayang golek teh bisa disebutkan miniatur kesenian Jawa Barat. Sebab dina wayang golek itu seni musik aya, seni tari aya, seni drama aya. Ketika saya ngomongkeun wayang golek hancur, berarti Jawa Barat teh geus leungit budayana. Gitu. Soalnya kan saya mikirnya ieu budaya anu jeung deui wayang golek itu hiji-hijina budaya anu masih kena bertengger mentaskeun 6 jam lebih. Nya. Bari jeung ditonton secara komunikatif gitu. Sekarang bisa dikatakan harga nage kaitang lumayan mahal. Ya. Karena mahasiswa teh memang personelnya banyak dan sebagainya. Nah, ngomongkan tentang market gitu, pasti aya risina karena eta oge. Margi upami ngudak kana ningali gitu tong bojeng hingga di perkotaan dalah di kampung-kampung oge nya. Anak kecil oge ku indung bapana ge terus ngomong Indonesia. Betul. Nya, kamu jangan lari-lari nanti bisa labuh. Langsung gitu kan namanya. Tuh berarti jangankan sama budayana bahasana oge geus hampir kelelap gitu kan. Sedangkan nu apa karena bahasana teh lintang ti bangsana. Bahasa teh ternyata budaya nu pangkolot-kolotna. Mata kedah nama harus aya perlakuan dari praktisi dan pemerintah untuk ngejaga eta gitu. Jadi ulang ngebentuk regenerasi pelaku seni tapi regenerasi penonton juga. Ketika ngomongkeun wayang Abah Asep almarhum ngantunkeun seueur sirung padalanganana. Tetapi lamun sirung regenerasina eta kudu dibentuk gitu. Eta. Sebab penonton wayang baheula wayang ayeuna teh berarti eta teh jelema-jelema anu ti leutik pernah nonton wayang, pasti aya histori eta. Tah upami ayeuna pan kudu lingkunganna kudu di ieu heula, di keluargana dikenalkeun heula. Minimal dikenalkeun heula ketika kenal pasti apa heula, ketika apa nyaah tidak tanya ge tenan penting apa budaya urang. Da ai Kesempatan tentatif merenya. Nya jeung teu mah eta mah seleratif gitu. Berarti harus tetap survive aja ya untuk melestarikan budaya tradisional khususnya di wayang. Ada peran penting nggak sih di situ menurut Kang Yoga sendiri menjadi seorang dalang tuh peran pentingnya seperti apa? Peran pentingnya jadi dalang teh untuk komunikasi massa mah ku ayeuna dirasa masih kena efektif. Ketika punten-punten seperti kamari-kamari kampanye-kampanye masih kena menggunakan media wayang itu lebih komunikatif karena ada hiji teori kan saya lupa lagi waktu di kampus teh. Jadi aya hiji teori anu memang satu daerah itu bisa mencerna hiji pesan ketika melalui media jungkrak gitu. Jungkrak. Nya perjuangan rakyat ya karena bahasa indung mah beda sareng bahasa nasional. Jadi aya rasa-rasa terangsang rasa stimulus gitu, aya rasa stimulus eta anu memang ngeuna kitu kana hatena. Contohnya juga kieu we, contohnya juga saya pernah nabe di Papua. Pernah ke Papua? Nya, Papua Nugelo Nugini Papua Nugini. Papua ka Jayapura sareng eta Kang Ngalartieun gitu bahasana? Nya eta jadi di ditu teh karena transmigrasi orang Sunda. Orang Di Sunda. tahun 70-an gitu. Ayam nyameureun eta geus kolotnya 70-an mah ieu budak ngorana. Mainna teh gede di Papua. Besar di Papua, tapi bisa ngomong bahasa Sunda teh ti bapana. Ketika ngamainna ngadengekeun keliningan jeung sejabana, boga rasa urang teh asa di Sunda, asa lahir di Sunda. Abi ka kitu ge petok antusias pisan kana wayang, kana jaipong dan sebagainya datangna ti Sunda gitu. Berarti kan eta bahasa indung teh anu nepikeun kana rasa gitu. Nah, ketika ngomongkeun mediana wayang golek nya leuwih nepi tibatan bahasa-bahasa nasional tapi secara segmentednya di daerah gitu. Berarti dari pas awal terjun usia 15 ke 16 sampai sekarang teh masih survive benar-benar jadi dalang gitu ya. Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Nah,
Dengan adanya COVID kemarin selama mungkin kurang lebih hampir udah mau 3 tahun ya? Nya 2 tahun Ya, lebih. 2 tahun lebih 2 lah. tahun lebih, hampir 3. Nah, kumaha itu aya dampaknya nggak nu karaos teu ku Kang Oh, Yoga? atuh dampaknya luar biasa. Kan ari wayang mah kan bisa produksi di rumah juga, mungkin bisa hanya untuk didengar juga, tidak untuk ditonton juga gitunya. Jadi tidak menimbulkan kerumunan gitu. Nya. Nah, ari nu dilakukan Kang Yoga sendiri selama pandemi kemarin kumaha? Berkarya menciptakan cerita baru untuk wayang sendiri untuk dipasarkan melalui audio atau kumaha tah? Untuk usaha mah ya gitu. Jadi kan karena meureun saya pelaku praktisi panggung ke panggung, ketika ada dampak corona kieu kan harus ada transisi ke digital. Ketika transisi ke digital itu pasti bukan mencari keuntungan atau profit gitu. Pasti belajar lagi, lebih kepada eksistensi. Kalau untuk di YouTube dan sebagainya. Paling eksistensi saya di YouTube ya bikin kayak live streaming kalau ada pagelaran wayang yang bisa diizinkan. Terus ada nge-vlog juga. Terus ada banyak kalau di rumah belajar buka-buka lagi sejarah-sejarah Abah Asep, Buka Pak Dede naon? Amung. Buka file. Buka pintu, Bang. Ya, jadi joget abi tuh tinggal itu. Itu aja jadi joget abi tong lagu geura. Wayang berenangnya. Ya gitu, lebih ke pendalaman di karakter, terus lebih sharing lagi ke seniman-seniman. Memang dampak positifnya teh ku ayana corona teh abi seueur silaturahmi ka seniman-seniman di mana wae ayana. Jadi walaupun tidak saling bertemu, kita bersatu gitunya. Gitu, anu tadina bercerai-berai ayeuna bersatu kembali gitu. Tapi anu rumah tangga mah sebenarnya nu cerai geuninnya. Ngantri cenanya di pengadilan agama. Nuhun. Tah, ieu Kang Yoga Swara teh adalah salah satu owner di Giri Harja Tilu. Mohon. Eta, ngomong-ngomong tentang namanya Giri Harja Tilu, berarti sebelumnya aya Giri Harja hiji, Mohon. 2. Teh itu teh turunan generasi dari generasi. Heeh. Mungkin dari pertama Giri Harja hiji ti Bah Lili Adi Sunaria. eta teh saha? Eta teh Aki. Jadi mimitina teh Abah Sunaria teh pusaka Giri Harja. Punya adik Bah Lili Adi Sunaria. Terus punya anak Bah Haji Ade Kosasi Sunaria. Anu anak eta teh jadi dalang teh mewarisi Giri Harja 2. Jadi 2, 3, 4, 5, 6 eta teh urutan untuk jadi dalang. Maksudnya teh anu panggilan jadi dalang saya. Kedua, terus Abah Asep. Terus Abah Asep ka Gereja 3, Gereja 4 Abah Ugan almarhum, Gereja 5 Abah Hiden, Gereja 6 Abah Agus Muram Supangkat, Gereja 7 Dalang Rahmatika. Eta teh jadi turunan tapi eta teh anak-anak Abah Sunaria. Kecuali Gereja hiji dan Gereja 7. Berarti ayeuna teh sudah ada Giri Harja 7. Kapungkur terus aya. Oh, terus aya. Malahan jadi turunan ya setiap generasi aya Giri Harja. Pami Pak Haji Ade almarhum Gereja 2, kawan turunan jadi putra Gereja 2. Terus pami misalkan ada yang gaduh turunannya, putra Gereja 2 jadi putu Gereja 3, putu Gereja 2. Begitupun Gereja 3, 4, 5. Seperti itu. Ari di Giri Harja 3 sendiri itu generasi penerusnya atau penerus dalangnya banyak selain Kang Yoga. Alhamdulillah seueur. Kang Haji Dadan Sunandar, putra Gereja 3, terus Kang Cipta Dewa, Cepot Gaul, Batara Sena Sunandar, Sabda Polon Gereja 3. Eta teh aranjeuna sumping nyarira atanapi dari pihak manajemen Giri Harjana nu nyari talent anu tiasa ngadalang. Tiasa ngempal di dinya teh. Maksudna teh turunan Abah Giri Harja 3 maksudna, atanapi murid-muridna. Murid-muridna oge turunan. Murid-murid turunan mah eta tadi disebutkeun. Murid-muridna mah seurna data sarumping nyelira. Jadi janten dalang cenah meureun kitu latihan. Jadi ketika kapungkur tahun 87 teh Abah Sunaria teh ngadamel padepokan. Diresmikan oleh Bapak Harmoko Menteri Penerangan waktu zaman harita. Ketika terbengkalai nya dalang-dalang calon-calon dalang teh diajaran teh ka dalang-dalang deui, Bah Haji Ade, Bah Haji Asep, Bah Ugan dan sebagainya nu matak langsung ke dalang ketika itu teh. Tapi sebelum itu mah di persatukan teh di Padepokan Giri Harja. Gitu. Terus hal tersulit nih yang dirasakan atau memang yang
dilaluinya selama pandemi atau selama menjadi dalang? Hal tersulit apa? Yang memang misalkan teh lagi suara tidak fit, kerserak, kudu ngadalang tah. Cara ngaieukeunana kumaha, tapi tetap sedengkeun kan ieu misalkan teh geus dibayang, geus di DP-an kudu hajatna teh, ieu teh kudu pagelaran, tapi sora keur peura. Tah apa yang dilakukan kalau Lamun seperti itu? keur peura mah biasana lebih maksakeun sih sebenarnya. Ya maksakeun di kitu-kitu Kan ketika biasanya peura mah ngomongnya biasa gitu kan, peureus gitu. Ngan cuman waktu keur ngalagu kakawen kan dipindahkeun ka nu lain gitu. Jadi ku alok atau ku saha gitu pangetakeun. Jiga kitu pamidina keur kendala keur kitu mah. Nah ini kira-kira nih Kang Yoga sendiri punya tips nggak ataupun juga trik untuk penonton yang memang sobat podcast yang lagi menyaksikan nih ya, misalkan teh mau baru memulai mendalami jadi seorang dalang, tipsna naon wae, misalkan teh abi yeuh ayeuna tina host hayang jadi dalang pindah, tah tipsnya trikna kudu naon nu dilakukan pertamana? Intina mah mun pale janten dalang obsesi heula anu kuat. Obsesi kuat, terus belajar, terus tidak alergi bertanya kepada siapapun, utamanya ke praktisi dalang juga, sama bisa mencerna kepada apa ilmu-ilmu disiplin ilmu yang lainnya gitu, yang lain-lainnya misalnya semuanya disiplin ilmu harus tahu lah, minimal tahu, gak usah memamer atau sebagainya, minimal tahu dan tidak alergi untuk menutup mata melihat apapun juga gitu. Oke. Sekarang saya mau tahu nih, coba tunjukin cara ngedalang dengan satu lakon misalkan dengan durasi beberapa menit saja untuk menirukan gaya dan juga ya anggap saja lagi pagelaran untuk wayang untuk dalang Yoga Swara Sunandar. Waduh. Kapayun torok tok tok cenah gitu. Berarti kudu tok tok Ayo kudu, bukan mau kumaha we pagelaran. Caritana meureun Bratayuda Arjuna bade berangkat ka Bratayuda ka Kurusetra meureun kieu. Kresna jeung Arjuna. Yei. Kunaon sampean dugi ka kawas nu bingung nu teu manghitung susah manan teh sudana, Raka Batara nu mawi kaula teh asa tegenah hate upami kudu ngalawan Kangjeng Rama Rasidorna nepi ka kitu. Nah, nepi ka kitu. Eta teh musuh satru kabuyutan. Sok sanajan bari jeung eta teh guru, tapi di mana mangsa pangperangan saha-saha jelema anu rek niat nu gajangga urang, rek niat maehan urang anu hati musuh satru kabuyutan. Oke, kira-kira seperti itu. Seperti gitu. Panjang nama engkewe asa ngadepean heula. Tah, gitu. Da urang Sunda mah kitu, DP handap asor. Lamun urang hayang asor, ngadepean heula. Ngadepean heula. Ku abi di DP-annya Asik, enjing siap. tenak di pengkolan. Kang Yoga hatur nuhun pisan. Sami-sami. Tong hilap kanggo ka para fansna Kang Yoga. Mungkin Yoga Swara Mania atau napi naon? Yoga Swara Kicau Lovers. Oh, Kicau Lover. Tong hilap ya. Sungkeunan like sareng komen oge subscribe-na kanggo ka podcast TPRI Jabar khususnya nu aya di channel YouTube TPRI Jabar. Hatur nuhun Kang Yoga, makin sukses. Amin. Pokona mah jadilah yang terbaik. Amin. Urang memulai budaya Sunda karena lamun teu ku urang rek usaha Laras.